Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongeng sasakala talaga warna. Zaman baheula aya hiji raja nu kacida beungharna, tapi hanjakal teu gaduh putra. Raja tos kaditu ka dieu tetambah sangkan Prameswari tiasa ngagaduhan putra. Dikersakeun ku anu kawasa Prameswari teh ngandung. Kanjeng raja kacida bingahna ninggal Prameswari ngandung teh. Nya dina waktosna lair hiji putri nu kacida geulisna. Kunyahna sagala pamenta putri teh taya nu dipungpang estu dihayukeun pisan. Ngan hanjakal pisan saparantos rumaja putri ada tabeatna awan pisan janten sepuhna ngalawan. Sakitu sagala kahoyongna tara aya nu dipungpang teh raja sareng Prameswari sering nangis upami emut kana talajak nu janten putrana teh. Dina hiji dinten putri aya pamundut tapi ku raja atanapi ramana teu tiasa ditedunan. Atuh gantawang wae nyeuselan sesepan inten berlian Prameswari inten berlian pamasihan Ramawa diaur-aur payuneun raja sareng Prameswari ngawurkeunana teh. Kitu kersana nu maha ku kawasa na atuh ari burial teh cai tina taneuh beuki lila beuki ngagedean nu ahirna karatan kakeueum leungit karatan timbul talaga. Nu kawanehan dina talaga teh sok katinggal sarupaning warna-warni matak endah-endah katinggalna. Cenah eta teh hinten permata anu diaurkeun ku putri tea. Kitu saurna dongeng Sunda sasakala talaga warna teh.